nyanggakeun Wangsit Siliwangi dina bagian kaopat. Zaman bakal ganti deui, tapi engke di mana geus bitu gunung gede disusul ku gunung tujuh, maka genjlong deui jagat. Urang Sunda disambat, nu jaya-jaya deui sasab, ngadeg Ratu Adil anu sajati. Di mana asalna Ratu Adil? Engke oge dia nyaho, ayeuna mah teangan wae ku dia. Budak angon, jigoe geran ngarindak, tapi ulah ngalieu ka tukang. Lamun kingkilaban beureum, balebat deukeut muara Ciliwung. Dia kabeh kudu waspada, sabab bisi kudu ngalah deui. Dilebakeun gunung Nalangsa, girangeun sinar ti jero nyilokeun. Mata nu buta tapi poek pikeun anu neuleu. Sabab nu neuleuna neulehan deulem, nu katineung hanjuang siang nalangan. Dilandeuheun gunung Kungkulung, ngebat panyangka pangkulahan. Laju nyusup ka Halimun, hurung mancur ka luhur, ngahaneutan nu buligir. Tapi hareudang pikeun nu jaya, sabab jayana tina sulaya. Tah eta tandana mangsana sang rumuhun, ngawaruga nungtun nu aradigung. Direang-reang ku nu aredan, diriang ku nu baringung. Sanggeus nepi kana mangsana, jaman miraga dipindo sukma. Ari hiang bangga geus gumelar, bari susumbar di marcapada. Arek dibongkar, arek dijieun, marca papak. Tapi cium wanara masih leuweungan. Lain leuweung bandawasa, tapi leuweung alas Banda Sungkawa. Sungkawa sabab tarung geus kalarung, sabab perang geus kaliwat, sabab urang Sunda can mireungeuh. Geus aya tengah mangsana halodo, lain wayah kalangkang lawan kalangkang. Suara pangeunah-ngeunah, karuhun pating pucung hul. Dewa-dewa pada datang pabalatak, tapi karuhun jieunnan sorangan. Dewana dewa buatan, jieuna nu katalimbeng. Padahal karuhun anu saestuna masih nyumput buni di nu caang. Ngaheulakeun badegana ngalalakon, unggah manggung karuhun anu saestu. Masih keneh keur tatahar sasaungan, dikiara papak bari ngadagoan waktu hudang. Hudangna Nyai Panganten Sumber Arum. Iraha bakal hudangna? Engke lamun dadap mulang di Cimandiri, nya deui anu nanjeurkeun. Laju Purnamasari layana Marandi, di babarengan di Sumur Haur Pamunjungan. Laju kahaneutan sinar ti luhur, badak putih anu keur guyang hudang. Tina pangguyanganana disamper ku lodaya tujuh, ngadengekeun ciung cacarita, ngageuingkeun lutung dek luncat. Ngan luncatna ngarandeg deui, sabab can tembong anu dipapag dek mapagkeun. Saha anu dipapag? Inyana anu keureuh di Curug Cariang, anu kapilih deui ngadegkeun ku tatandingan. Tah kitu tah para wargi, ibu kota Indonesia teh baris ngalih ka ku tatandingan di Karawang. Saur saha? Saur Eyang Prabu Siliwangi. Tah Kumang Encep atos diaoskeun Wangsit Siliwangi dina bagian anu kaopat. Sakitu tah ka urang Sunda sadaya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, orang Sunda rampes.